ulah memeringkak bulu doan tak dikenang Bung Karno mah lain baik ku bangsa Indonesia dunia mengenang Bung Karno. Masya Allah neye kuan pusakum wa'alikum naro dirangkas ayat ceramah-ceramah cerita kenegaraan namun dirangkas Pak sebab ndek itu menentukan 4-5 penaikan bendera walaupun masih ditahan ku Belanda tidak diperbolehkan tapi Bung Karno geus ceramah tanggal 17 bendera Sangsaka Merah Putih harus naik apapun yang terjadi ceramah dirangkas Bitung seperti itu. Bung Karno baheula Bung Karno mah karomah ulah dikira deuleu babaturanana Sabang sampai Merauke kiai-kiai deuleu kelas duniana di luar negrina Bung Karno Masya Allah berkaromah jeung boga wiridan khusus nu hese wae wiridan ibadah etalah Bung Karno antak carita Digul carita Jakarta carita dakwah Bung Karno memuringkak bulu dan ketika Bung Karno rek dakwah Karangkas Bitung emang naik mobil henteu naik kereta api Bung Karno di Jakarta naik kereta api kebenaran kapanggih jeung saha babaraha santri nu deuk masantren Karangkas Bitung cak santri teh si jelema gagah amat pahareup-hareup di kereta api pahareup-hareup ditanya ku Bung Karno teh ini mau kemana? Saya mau ke Rangkas. Mau ke rumah siapa? Mau ke rumah Kiai Anu. Oh, mau ke rumah padahal Bung Karno gede ka imah eta horeng di Kiai eta poe eta teh deuk acara gede. Jadi akur tak tujuanna. Berapa orang? Cek Bung Karno. Saya ada 15 orang mah. Udah nanti saya Bapak yang bayarin ya. Ih, jangan. Enggak, udah biarin dah. Dibayaran punya 15 orang di kereta api. Itu nanya si itu teh nanya Bapak emang dari mana? Saya dari Jakarta. Nama siapa? Nanti juga kenal lah nggak usah tahu tawadun teh coba lamun kuari Bapak ini siapa? Nggak kenal loh lihat nih apa nih nih waduh sembarangan tuh Bung Karno Masya Allah murika kulu kalau malam menulis sejarah Bung Karno turunnya di Rangkas babarengan yang santri pura-pura mau ke rumah Kiai Anu rumahnya di mana? Yuk cak santri bareng sama saya. Ayo kamu duluan, saya belakangan aja. Bab saya nggak tahu rumahnya. Terus baru datang ke Imam Kiai itu rame. Cak santri pun rame amat. Nanya emang kayak acara nungguan Bung Karno? Tak Bung Karno nak. Hore kita. Cak santri teh ai kita tadi bareng jeung Bung Karno horengan. Tawadu ieu mah kula keur carita tawadu Masya Allah pohara amat. Tinggal santri be aing tadi bae atuh cekna teh aduh ngobrol biasa Bung Karno ku tawadu terus ceramahnya pidatona pinuh ku hikmah Al-Qur'an jeung hadis terus bae maka cek kiai eta wal kula disebutkeun kiaina nyaho padahal mah kuari ge moal baranan sejarah warai Sangkas Bitung Pandeglang Tangerang nya ceramah jadi Bitung ceramah nanu di Bitung mainget beku anfusakum wa ahlikum naro andak abakula sok dongeng Bung Karno bae eta ceramah Bung Karno ku anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijar jagalah anfusakum dirimu baik wa ahlikum dan ahli kamu sekalian. Kalau kita cerita diri kita di sini, kalau kita cerita ahli ada ahlun fiddin Bung Karno ahli berarti seagama cak Bung Karno teh saudara kita itu adalah satu agama berarti bukan Indonesia saja bukan di Indonesia yang di Singapura ahli kita yang di Malaysia ahli kita yang di Amerika yang di Saudi Arabia sedunia wa anfusakum wa ahlikum nar kita harus peduli menjaga ahli-ahli kita baik di dalam negeri Indonesia maupun di luar negeri sebab yang namanya satu agama itu adalah ahli tah cerita Bung Karno kadenya sia nah iya tah keur dirangkas Bitung santri tinggal kurucu cai mata beres ceramah Bung Karno balik dek di alam terkent cekna kareta bae tah jam sabaraha ka Jakarta
aya kuari gubernur naik kareta. Ulah memeringkak bulu doan tak dikenang Bung Karno mah lain baik ku bangsa Indonesia dunia mengenang Bung Karno. Masya Allah neye kuhan pusakum wa'alaikum naro dirangkas ayat ceramah-ceramah cerita kenegaraan namun dirangkas Pak sebab ndek itu menentukan 4-5 penaikan bendera walaupun masih ditahan ku Belanda tidak diperbolehkan tapi Bung Karno geus ceramah tanggal 17 bendera Sangsaka Merah Putih harus naik apapun yang terjadi. Ceramah di Rangkas Bitung seperti itu. Tidak peduli negara manapun yang akan melarang penaikan bendera tanggal sekian tetap harus kita naikkan, harus kita kibarkan di mana saja dan siapapun Indonesia harus mengibarkan bendera pada tanggal 17 Agustus 45. Eta ceramah di Rangkas. Tuh, teu bareng si Ajeng Soekarno jeung aing. Bupati Gejan bukunya awan sejarah kos itu buku nage geus teu meunang di kamana makan sejarah geus inting-intingan sejarah Bung Karno eta teh kan kuari dikasetkeun aya ceramah di Bitung aya kasetna ceramah di Rangkas aya kasetna ceramah di Pandeglang aya kasetna kuari barisan da kuari nyaho asli nyaho lain ge pokona eta bae lah eta teh bukuna ge teu meunang dibacakan ku bangsa Indonesia nu eta mah nu asli nu kuari anu eta mah nu di segala KPKI-an segala nu eta cerita PKI na lain deuk PKI ke anta kajuna mah Indonesia kiai loba masuk PKI mah nya mualnya Ki Hairun salah satu dia jelema nu dituduh PKI lantaran Bapak Ki Ahmad lantaran babar jeung Bung Karno seserian ka ieu sejarah tanggal 10 Muharram 10 Muharram ieu hewan kumaha hewan ieu Zaid boga munding cek urang Bandung munding ge cek urang Belaraja mah kebo serem kadang-kadang kebo taeta Ki Zaid boga hewan munding boga hewan sapi boga hewan domba eta teh kudu jelas pengurusanana hiji kandangna jang paranti meuting ka hewan mah meuting sing ada ke jang paranti kulem ulah kitu manyai ka kebo kulem aya ke jelema segera hees dibalik jang paranti meuting eta teh kumaha kahayangna ieu munding teh kahayangna kuduna teh kitu naon ngaranna dipirunan kudu make pirunan sebab betaheun nya namun make pirunan sapi kitu keneh ulah eureun-eureun nya mah tina cai jeung jukut domba nah ieu domba teh kudu puguh tempatna teu meunang berkeliaran domba awas sing ade urang boga domba kemudian domba naik ka imah urang kemudian domba nyabut gitu tatangkalan urang engke di akhirat nu bakal di BAP nu boga domba sing ade sebab domba mah kudu diraksa lain kudu dilepaskeun kumaha lamun hayam sarua bae hayam bebek Persi silakan hendak bah tapi rumah kudu aya tempatna lamun Persi nyaba ka imah batur gandeng menguang soang gitu lain Persi menguang kumaha lamun boga imana keres pan waktu teh waduh luar biasa aya nu jam sakieu mah jam sakieu mah maca Quran jam sakieu mah tafakur jam sakieu mah batur tah mah nyaritakeun batur nyaritakeun urang mah lain kitu ja maca Quranan dia urang mah eta teh waktu teh atapan waktu yes kumaha keur waktu yes aya nguang pan eta nya elep-elepan aya soang kemudian deuk ngageubahkeun pan eta tuduh sok leungit ngageubahkeun heula tuduh sok leungit asal tuduh leungit teh es lamun teh es penting teh pan terganggu boga pagawean wirid boga tahajud andai kata atawa soang jeung Persi naik ka imah pan ai Persi mah model lamun kurang diantepkeun nya mah tenang we asal digeubahkeun crot eta heran Persi
boga kamodesan versi teh kos kitu nya mah eta versi mah mun kurang lalaunan moal tapi lamun digareulakeun coba buktikeun ku ari bisa dibuktikan versi deuleu tah asal digebahkeun sok ngising nah iya ngisingan imah batur lahan batur eta ngaganggu di akhirat bakal ditegor. Masya Allah geus cukup ulama ngabahas tentang hewan. Tahelangan nu pertama wa alaihi ala pudawabihi wajib kanu boga munding wajib kanu boga sapi kanu boga domba kanu boga kuda ala pudawabihi wasakyuha maraban hewana jeung minumanana ngombong disebutna kudu digombongan teh sesuai jeung kebutuhan manehanana munding ieu mah gede kebutuhanna sabaraha tolombong sapi kitu keneh sabaraha tolombong mun di urang mah kitu nan ngaranna sundung Bandung tolombong sabaraha sundung ya sabaraha tolombong ya kitu keneh domba mendak rarapih Cianjur Sukabumi Garut Bandung domba marahal dijualna ka urang sugan berkeliaran eueuh berkeliaran dari Bogor Cianjur Sukabumi Bandung Tasikmalaya Garut Ciamis nyana nyararieun tempat ke ngarit ke diweta baragus di urang mah aing ngajual hayang aing urusan embung dilepaskeun bae ku urang digebahkeun marah bogana tolong teh coba tolong teh dilepaskeun Masya Allah atuh batur teu gaok pepelakan batur teu gaok pepelakan nah eta lah mendak digondrong mah satuju tak kula mah digondrong di kebun jeruk baheula di Ciledug lantaran rame-rame nya nama melak naon ngaranna bunga kembang mun aya embe kadinya embe saha bae pencit bae kagarak ini kambing siapa kambing saya bawa malu dari potong buah gondrong eta bos iya tuh marah tuh kenapa ini kan tanaman bagaimana sih ceknya kan itu mah harus dipakai udah gua pagar kambing lu kesini entar mah kalau lu marah lu nya gua potong babarengan orang gondrong mah kan nu miara geser lajeng di Cianjur kitu bae tah Masya Allah datang ke kuari berkeliaran gondrong kebun jeruk Ciledug bukan kembang malaya nu aya mah masih kene budaya jahiliyah mah iya pasar kemis Cilongok henteu Cilongok ketinggalan pasar kemis Kendal kan itu terus ya budaya jahiliyah na masih kene kabaheula-baheulaan sepatan mah komo bapak moyang na teh mah kaditu ya Allah ya Nabi mentak imah teh imah bararsi di urang buatna tanggalan lain embung melaknya nage asal melak kaheula-heula jeung embe ge ngobrol tuh dahareun urang tuh keur melak embe ngobrol nu melak ka jero bae kompetisi nya baheula-heula gelut embe jeung embe saya teh hese jasa kok sitaya wajib dijaga sing ade kitabna aya besi pajarkeun eueuh kitabna teh ye walaihi ala pudawabihi wasagyuha wajib eta hewan teh kudu dibere dahan dibere nginum disebut dikombong kemudian termasuk hewan-hewan anu laletik mun urang boga piaraan hayam wajib diparaban mun aya nu paeh kurang parab bakal ditanya engke ku Gusti Allah jangka neraka mah cukup teu kaparaban hayam bae boga lauk urang paraban lauk teh sarua bae kebutuhan manehanana sakumaha kitu keneh boga manuk mantak ahli tasawuf mah tilok boga manuk lantaran manuk eta di kurungan ku Sidina Ali dibeli budak ieu baru sabaraha duit cek Sidina Ali sekian beli begitu dibeli dihiberkeun
bantuan diberikan cek Sayyidina Ali nyana leuwih senangeun hirup babarengan jeung baturna daripada di kurungan tuh eta cek Sayyidina Ali lu sering Sayyidina Ali memulian manuk diberi-berikan andai kata endek tuh masalah pikih caritana lain tasawuf lantaran aya jelema nu kadadengkeun suarana ka puru kutub teh aduh mun geus kadenge puru kutub hutang ke leungit mantap telok mah hutang ngadengkeun suara puru kutub teh ieu sabaraha puru kutub nu ieu mah 1 juta nu ieu 2 juta nu ieu 3 juta nu ieu mah puru kutub pancawarna ieu mah 30 juta eta barura eta bisa dikurkeun namun geus dikurkeun bisa 100 juta 150 juta puru kutub sagede kieu 150 juta masyaallah di dahar ge ku sorangan teh seubeuh berarti naon eta nu dibutuhkeunana suara puru kutub masyaallah luar biasa mantap kaya jelema keur mandian puru kutub kieu beta isuk-isuk teh geus teneng pak leupas 30 juta nisain puru kutub teh aduh 30 juta sakira 30 juta pamajikanna naon 30 juta ieu ber geus galamun ngarokot 30 juta 30 juta tungtungna mah lain bunga edan sok aya bae teh mah tah eta teh haek bae cek pikih mah asal diurus kebutuhan puru kutub teh naon kebutuhan manuk beo teh naon kebutuhan manuk cicit teh naon kebutuhan manuk dan lain-lain sebagainya eta teh naon para